Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Wa usini wa yakum bitaqwallah wa ta'ala la tusibun a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wanakulu Robi Srobi Sadri wa Yusir li Amri wahlul ukhdatam min lisani yafqahu qawli ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim wasadid lisani wa hadi qalbi. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi awamiraka wa nawahiyaka wa rasukna fahma na'lamu bihi kaifanu najika ya arhamar rahimin. Allahumma idan nas'aluka fahma nabiyyin wa hifdhal mursalin wa irhamal malaikatil muqrabin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa tahlana baba rahmatika wa ansur alaina hikmataka ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu. Alhamdulillah para sepuh para wargi sadayana nerasakeun hancang urang sadayana kajian kitab Hidayatul Hidayah anu disusun ku al-Imam Hujjatul Islam al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Ayeuna ngabahas masih ngabahas tentang tayamum sedikit deui. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin. Saartosna saat-saat dikengin keunana tayamum tos tercapai 4000. Sumaksid sa'idan tayyiban alaihi turabun khalisun tahirun. Sumaksid terasa kedahna maksad anjir so'idan toyiban karena tanah anu suci alaihi mengatak tetap dina tanah teh turobun ayat kebul kebul tanah kholisun anu murni debu tanah anu teka campuran ku semen teka campuran ku tipu mengkandari murni kan tohirun oge anu suci layinun anu lembut anu gampil bisa seperti si remurangnya dihanapkan karpet pemiliki tukar kan ayah dan ibu itu terus biasa diapot tayamu tanah anu emang menempel dina tembok anu emang ayah ayah debuan ayah kebulan. Fadrib alaihi fadrib makapek tenggelkeun ku anjeun alaihi kana eta tanah tanah anu memenuhi syarat kanggo tayamum anu bae di atas diterangkeun bikapaika ku dua dampal panahan anjeun doman barina di rangkepkeun baina asoba asobi ika antara jari-jari anjeun. Menurut Imam Ghazali mah seperti kitu ninggalkeun teh. Catat ieu teh media baik tanah, tembok atawa kayu naon tapi aya kebul. Tah, teungeulkeun dina sadieu mah Imam Ghazali dirangkepkeun di jarina kitu. Tapi Imam Nawawi oge Imam Ijuddin bin Abdi Salah sayana direngkeun. Eta mah mangga nya. Dua-duana aya dalil ini poin terkenakan yang kira keprukan ya terus itu otomatis kan aya debu tadi dia teh upami kabulna kalau teuing dikeprukan heula kan keprukan satong kieu tapi dikeprukan teh kieu pamogin pamog kami di kieu teh engke jantan si debu nanti jantan debu anu mustahma teh biasa dialog musah
karena bagian anggota kayaknya. Jadi contohnya keprover karena anak ayah debuan dengan syarat debu-debuan anggota detailnya nu suci nu tekan campuran ku tipu dan lain sebagainya. Nah terus gitu when we istibahata pardi sholati rasa kurang penganiatan kanggo nganiatan ngawenakeun kana pardi sholat. Nah eta mah nganiatan teh wajib nganiatan teh ketika ngalihkeun tangeuh dina dampal panangan atas digebugan teh ya dugikeun ka antel kana wajah urang teh eta niat pemiku bahasa Arab ya. Nawaitu tayamuma listibahati salati tak itu. Jadi ketika di dia dugikeun ka dia si niat teh berjalan pembahasan sunah niat abdi tayamu kanggo ngengikeun salat lillahi ta'ala. Terbiasa dia niat abdi tayamu kanggo ngengikeun salat lillahi ta'ala keras hadiahkeun teu biasa kedah nganiatanan gitu nalika taneuh tos aya dina dampal panangan urang dialihkeun kana rarai urang tadi dinya niat ras ulang dugikeun kaputus niat wihan deui kepruk nawaitu tayamum listibahati salati lillahi ta'ala teras we usapkeun kana rarai urang. Tapi dina palihan ngusap kana rarai wala tatakala isola gubari ila mana biti syahri khofa au kasupa tekedah ngadamel kahesean kanggo ngadugikeun kebul tanah karena tempat jadina rambut baikkan itu janggut urang teh kumis urang teh mangrupikeun bagian dari wajah gitu kan ari dina palihan wudu mah ya ku cai eta mah kedah diusahakeun cai teh dugikeun ka pamitia mah janggut sareng godegna kanal si cai teh kedah lebet karena kulit tempat jadina janggut. Tak upami dina palihan tayamum mah tekedah dikitu-kitu tekedah senon dikieu-kieu heula gitu cek capek usapkeun gitu bari niat teh sakitu atawa sih tekedah diisi debu kedah lebet kana janggut urang eta kedah eta la tatakala teh tah tos kitu kan anggota tayamum dua nya wajah sareng kedua tangan teu aya rambut teu aya kaki komonya berkumur mah teu aya tayamum mah waas lamun kedah ngau berkumur kumaha ka kemesku taneuh tah mung dua nya rarai sareng panangan tah saatas rarai beres sumangzi khotamaka keras laan heula lelepen urang upami urang nganggo cincin dilepas dulu dilepas eta mah dina sapalihan eta mah wajib benten dina palihan wudu. Dina palihan wudu mah lamun cincinna lelepenna logor mangga teh teuing dianggo sambil wudu ngan wajib esres wajib mah istilahna teh lamun teh mah logor mah asal yakin lebet kana kulit anu kakulibengan ku cincin. Tapi upami cincinna sereng pas ternama wajib digerak-gerakkan ketika wudhu mah wajib digerak-gerakkan pemikir digerak-gerakkan jatuh tuh sah wudhu nah. Nah dina palihan tayamum mah etama bade logor bade telogor bade digerak-gerak bade hente etama wayahna kedah dilaan tekenging diarok dilaan hela lepen urang termasuk jam tangan urang dilepas hela atau napi mungkin nganggo non gelang tauka ngarai teh lalaan heula tah tos kitu
wadrib dor batang sanyatan teras tenggelkeun deui nenggel karena dua tenggelan nuka dua tadi manuka hiji ayeuna nuka dua mung upami nuka hiji dina eta tempat urang dicanak teras seep sedebuna pilarian gitu. Tempat anu sanesna deui teh kulah di tempat dia deui soalna kan tadi tos kaanggo debu nu di dieu urang ditenggelkeun mun teh mah debuna ipis upami debuna kandal mah teu salios. Jadi nuti dia kanggo kanggo wajah, nuti dia kanggo pandangan urang. Nah, saatosna cincin, batu ali, gelang, jam tangan dilepaseula, lembere tenggelkeun ka taneuh anu sanesna, tos kitu nembe we. Tapi eta kan namina teh mupar muparrijan. Baina asobi ika bari dicarangkeun jari-jarina gitu teh. Entong dikieukeun dina palihan dia mah upami dina palihan wajah dikieukeun mangga dirapatkeun jarina dibukakeun jarina mangga. Imam Ghazali mah saena di menurut Imam Ghazali mah dirapatkeun dina palihan bade ngusap rarayin upami Imam Syaikhul Islam Imam Ijuddin bin Abdi Salam sareng Imam Nawawi mah saena dibukakeun. Tah eta mah nuju ngusap bade ngusap rara eta anapon bade ngusap panangan eta mah kedah dibukakeun teh kayang dikieukeun ieu teh. Meh naon ka upami dikieukeun ka pas kita pas urang ngagebugan gitu gitu aya daerah anu teh ka debuan gitu. Sehingga saena kana saena kedahna dibukakeun. Tah tos kitu tos ninggeulkeun kadua kalinya kadua kalian bari jeung ngarenggangkeun dua jari-jarina wamsah bihima wamsah jeung pek ngusap anjeun bihima ku dua dampal panangan anjeun yadaika kana dua panangan anjeun ma'amir pakoika sarta dua sikuna termasuk siku kedah kausap. Fa ilam tastauib jeung lamun mah teu nyurambahan maksudna teh ku sagedugan kitu naon namina teh teu dugikeun ka usap sadayana hanya sebagian upami teh mah dugikeun ka sapotos kitu gitu teu sadayana ka usap ku sakali teungeulan padrib dor batan uhro maka teungeul deui sakali janten tilu kali mung sanresna ku dua kali ka atos ila antasau ibah dugikeun kayen nyurambahan eta teunggeulan taneuh teh huma kana dua pandangan dugikeun ka ieuna man sikuna nya sumamsah terasna kedah ngus usap anjeun ihda kapaika salah kana salah sahiji dua dampal anjeun bi uhro ku dampal anu sanesna wamsah jeung pek ngusap anjeun baina asobi ika antara pirang-pirang jari anjeun ditahlidiku nyela-nyela. Praktekna tadi dia nya aya dina palihan lima kaep ya tuhu al masyhur wa hiya aya doa ba butunna asobiha yusra kaep ya tata cara anu paling utami mah dina palihan tayamum praktekeun ya pasir yakin segala tadi dia jadi ayah kompetor, ayah najis di dia di muka gerang di copotan gerang iya nak jam tangan batu alina ya kan ya keras ya kan contoh di dia teh ayah debu nawai putaya lima listi bahati sholati nah, jadi niat keras kedah nyambung keras jadi kenang antel kan wajah urang upami itu kita jadi terdesak dari syarat yang teh ketika ngan mindahkan ngalihkan ke tanah karena wajah kena keras niatan gitu. Tetapi di bahasa Sunda niat abdi tayamu kanggo ngawenangkeun salat kagung billahi taala sadayana kausah terus itu nyanak deui mungkin paling dia terus gitu, angkat, kami kandang, tepukkan, ulah kiri,
diantarkan anak lahat dari kiri. Nah, pas gitu kanan gue geser ke kanan, ianya di belakang panggil dia. Nah, ke kanan ianya kepala dan bikin kasiku di nasiku, pas bikin ke halak nasiku ia putarkan. Nah, si dapal ke kanan kan jalan kanan lupanya itu kan rasa kalian putar ke kalian yes kami dinam di kepala pas gua sadar kalau ke tapayun. Nah kan ya di dia ketika di dia si dampal ya kan ulah kan ulah atau kan dampal ya kalau gua ke dampal jempol karena tolong jempol dampak cingir karena tolong cingir jadi kita eh nah gimana kalian iya kan dia kita kita tapi dia ulang bersentuhan eh nah terus apa dia bersentuhan sehingga si debu nanti dia tidak hilang upami bersentuhan dia tak jadi hilang dan gitu. Nah, ya, antara ya, dia antara cingir tercingir di bawah mata. Nah, lihat ni. Anak, ter, dalam ke, ayun, dia nak di bawah kita. Rasa ayun, tapi nah, dia debu masih ayat dia. Oh, ikan kali ya, dibalikkan. Tadi pakai cakar dulu, iya mah untuk pakai cakar, balikkan lagi sambil di kepala. Nah, udah takas gitu namanya. Itu keras tadi ya. Atau pas gitu mah atas tinggal kurang sholat. Kenapa lihat tata cara masih gak ada kabar ini? Mah gak dipraktekin ya? Cakar ide ya? Di analogi itu kan pas tas kanan arai, tas kanan arai, tas nyana mata dua, tas. Nama mina teh dampal pandangan kanan tonggong, eh. Antal teh kanan dampal dan dampal teh tonggong, dampal teh kanan kiri, kanan teh, tas pas pinggirannya tadi teh pegang. Tangan natra, kemudian ke siku, di siku balik harap, diperger, ia maju ke payun, maju, tak ia disiapkan, jempol ke jempol, ia jari-jari usahanya ke sini, tos, habis, nah ia namanya balik ke dari, sambil praktek, tahan di kepala ke, kemudian ke siku, tanggungan sekali, putar ke tarik panggur nah iya tadi ya iya tadi ya menggarungan jingir nah harus ya tadi ya selesai cara tayamum teh ah make kumaha-kumaha saya sana ada emang urang mah jalmi biasa mungkin wae nya karena teu damang atawa nepi kumaha sehingga urang teu tiasa menggunakan air dan carana sapertos kitu. Eta kan kantun ge di apalkeun deui ge ka Pak RT terus langsung praktek. Dijajah ka Pak RT. Teta dina palihan cara bertayamum. Mak, sedap. Wa sholli bihi fardhon wahidan wa maksita min nawafil wa sholli jepek saatosna beres tayamum pek anjeun salat bihi ku eta tayamum fardhon wahidan karena salat fardu hiji jadi satu kali tayamum untuk satu salat fardu gitu. Tetiasa satu tayamum dianggap ku dua kali salat fardu gitu. Sehingga upami tema urang tadi salat maghrib tapi ku tayamumnya
kupeda mungkin kurang ke dalam atau nabi emang terkenging kena air, aku kurang tayamum sholat maghrib, ngomong ke sholat isya, saya emang ada isya, kurang teracan bobos teracan batal, tak upami pada sholat isya, nambah kurang tayamum deh, tapi tayamumnya kena ngantosan lebat waktu isya, terbiasa kurang isya sekitar 10 menit deh, tayamum di air nakennya terbiasa sholat isya bertayamum anu dilaksanakan sebelum masuk waktu isya karena lebih dari waktu isya. Jadi satu kali tayamum untuk satu kali sholat fardu. Wama sampai sholat anjen karena perkara sita anu karam anjen karena mak minan nawafilnya tertina pirang-pirang sholat sunnah. Nah, sholat sunnah mah langkung di hiji ge mangga teh deing satu kali tayamum digunakan ku untuk saya rokaat sholat sunat mana? Kata Nabi satu kali tayamum digunakan untuk satu sholat fardu plus sholat sunat bade satu maha oge tanpa batas sholat sunat satu kali tayamum. Pakin arota fardun sanian upami urang bade ngamaksa karena sholat fardu muka dua pas taknaf maka kedah ngamulai deui anjeun lahu kanggo sholat muka dua tayamuman karena tayamum akhoro anu sanes tadi terserangkan ya upami urang tas tayamum kanggo sholat maghrib dan bade sholat isya nya kedah tayamum deui terbiasa ada abdi mah teracan batal payahna tayamum deui benten sareng wudu ari wudu mah urang wudu sakali dianggo sholat maghrib dianggo sholat isya sama mangga teting terlangkung gitu. Ada pun huruji film ilal masjid bolong alam. Ya, insya Allah kita kapan bade ngebahas tentang adab-adaban urang keluar di bumi menuju masjid. Kan itu ya, emang kita biasa nerangkan tentang adab-adaban termasuk awasan-awasan dikir-dikir anu dicontohkan ku Rasul tikawit urang gugah dugikeun ka kulam deui tikawit urang adab-adaban bangun tidur adab-adaban berwudu adab-adaban mandi wajib adab-adaban tayamum kana be terus beres eta ge ngabahas tentang adab-adaban ketika kita keluar menuju masjid sateuacan diteraskeun jadi aya nu bade ditaroskeun. Upami dina bus mah sangat mungkin pisan aya debu, sangat mungkin pisan baik itu di jok di depan urang kan aya jok, eta mah mungkin pisan aya debu. Kata Nabi dina jendela kaca, eta teh nya cirina aya debu upami urang di kitu kan katingali aya bekas anu berdebu sareng anu teu berdebu kupada tilas gesekan jari urang. Eta teh di Allah tiasa. Kudu tayamum dina didinya ini. Pokoknya media-media naon we anu mana media tersebut harus kering tidak boleh basah. Terus media tersebut bisa menempel debu gitu, debuna nempel. Bari jeung si debuna ge tadi teh tong kacampuran kunu najis gitu. Ku hal-hal anu najis kata Nabi tong kacampuran ku teu najis mah gitu. Katapi aya bentuk seperti tepung. Aya debu tapi kaleresan debu didinya mah caket sarang pabrik atau nampi pangheleran ya. Kan sekadang aya debu-debu tina bias teh tanah debu-debu anu caket tukang pangheleran atau nampi pabrik tepung kemungkinan besar kacampuran ke tepung debu-debu nu nempel teh teh tanah teh biasa diangkut tayamum jadi si debu tanah teh harus murni murni tanah tidak boleh tercampur oleh hal-hal anu walaupun suci seperti saya ke sami naon namina teh kapur semen sami teh kayaknya kacampuran anu kitu murni weh kumaha upami teh mana namina teh debu anu nempel tina pasir
pasir adukan itu, tapi pasir nu tajam kacampuran ku semen biasa wae. Kadang kan aya pasir mungkin pasir kasar, tapi pasir anu emang tidak terlalu kasar, tapi aya pemilih teh mah debu tanah anu kacana ku angin nempel ka dinya biasa sesawi. Wallahu a'lam. Mang aya nyari kelidaya terakhir. Pemirang sumber tanah itu biasa. Eta mah langsung saya deui. Mun nganu teu beta mah urang kacampuran ku najis, tanahna tanah anu murni. Ah urang terakhir ada banyak masjid. Adabul khuruji ilal masjid di ari ieu bade bertelakeun adab-adaban kaluar menuju masjid. Baik itu menuju masjid nanti bade sholat atau nabi bade ngawas. Seperti itu nembeknya ibu-ibu tibu mina angkat kadia ke masjid dengan tujuan bade tolabul ilmi engkau bade sholat engkau gitu. Sami ada pada pada faidah parota teras di mana-mana beres anjen min toharotika tina susuci anjen. Saat usna orang di buminya, saya nama ada di bumi kan ya orang teh wudhu teh. Saya setekengin di masjid ngan untami pisana wudhu teh di masjid sehingga di bumi. Sehingga ketika orang di masjid teh tos suci itu. Tadi mana-mana orang tos beres susuci. Mungkin orang gaduh hadas alit ya susi ku wudhu atau napi ku tayamum. Atau napi orang gaduh hadas ageng ku ibang atau napi ku tayamum. Pasoli pibayatika mangkapek sholat kelah anjir pibayatika di rumah anjir rokatai subhi karena sholat sunat dua rokaat subuh. Saya baterai in kana lamun makabuktosa naon al pajru pajar etakot tola'a teman-teman parantos terbit. Jadi upami urang tos gugah tina tulem, kemudian urang susuci, kemudian urang tos nganggo angguan, kayaknya ada badan berpakaian atas jadi diterangkan kamari. Nah, saya nama sholat sunat qobla subuh teh, mun memungkinkan di bumi urang. Tapi emang ayah desa palihna padilah. Urang tos di masjid serta acan ada netaknya gaduh ayah padilah naik. Di sisi lain urang sholat di bumi sholat sunat maksudnya di bumi oke okay, ayah padilah naik. Muhyiman nuju terangkan hela tentang padilah sholat sunat di bumi. Jadi nah hadis nagenya lataj alubuyung tanggung gitu. Kal makobir mitelapat mah walau alamnya redaksi nak kira mantu gitu. Urang teh ulah dugikeun ngajantenkeun bumi urang saperti kuburan ya. Naon ada di kuburan maka sunyi itu teh dianggo jarang dianggo ibadah ya. Hartosna naon? Di bumi teh ya. Usahakeun gitu dianggo ibadah ulah dugikeun ka hanya dianggo untuk tidur unggul, hanya dianggo untuk nonton TV unggul gitu. Dianggo untuk merumpi unggul. Gunakeun kanggo salat sunat malah kanggo sholat sunat mah, kanggo pamegat utami keneh sholat sunat di bumi gitu. Kecuali sholat sunat taraweh sareng duha, duha mah eta mah sunah saena afdolna di masjid. Upami sholat sunat selain eta mah saena di bumi gitu. Upami sholat fardu, nah kanggo pamegatnya saena di masjid gitu. Upami istri sholat sunat, sholat fardu utami keneh di bumi gitu. Sok sanawas gitu di masjid teh adonga imam mana kanjeng rasul sajatan imam mana ke saya keneh ageng keneh ganjaran istri sholat di bumi dina palihan abdoliah ya sanes nerangkeun sah sareng teu sah dina palihan abdolan. Tapi ari teh mah catet teh abdi mah upami sore istri teh nya sore ibu-ibu upami ayeuna sholat adan isya teu ka bumi teu abdi harareang atawa sholat di dia berjamaahnya tersawih sana daripada dibuning kejantan halareap mending di dia tahuih deh. Satu acan kurang angkat ke masjid teh pek sholat sunat qobla subuh lah upami tos terbit pajar hartosna burunan kurang di bumi teh
nuju di bumi nampak nggak ada nggak ada entah sholat sunat lah sholat sunat qobla subuh tapi upami saat teracar mah gitu ngalami keneh karena pajar teh terbit pajar teh masana lami keneh karena dapat waktu subuh atau sabios angkanya diri tuh di masjid sholat sunat mana teh sabios ngan kata ayah kain biah nanya dina palihan ayah hadis nerangkan riwayat nerangkan bahwa dina palihan sholat sunat qobla subuh teh dianjurkan mun tiasa saat di dua rakaat rakaat kahiji teh saat tos fatihah ngawas surat kulhu enak kuliah rakaat kedua surat kulhu sabar riwayat ayah deh rakaat kahiji surat alam nasro raka sodro rakaat kedua saat tos fatihah ngawas alam taroka alam taroka ibafa nabi rabu kebiasa bil-bil kan al-bil dua riwayat eta gitu. Kanggo urang mah digabung. Masa digabung teh supados duanana kaamalkeun rakaat kahiji saatos Fatihah naos heula alam nasro teras naos kuliah. Nah, rakaat kaduana sami dua surat saatos Fatihah naos alfil oge naos kulhu. Tah eta teh dina hadis Kanjeng Rasul da dawuh aya di ieu di dina nang teh di tengahna ya. Paman qoro'a fi rakaatil fajri. Sing sahajami anu ngawas dina dua rakaat fajar salat qobliyah subuhnya. Alam nasroh laka kana surat alam nasroh wa alam tarokaipa sarang surat alfil kosurot mangka bakal sempit anhu tieta jami naon iya mukuli aduin panangan pirang-pirang musuh hartosna naon bakal salamat gitu tina rekanaya dolim-dolim jami-jami anu ngamusuhan ka urang walam yuj'al lahum alai sabil mual mungkin gitu musuh biasa nyilakakeun urang mual aya jalan satupun jalan untuk bisa mencelakakan kita kita tah kanggo jami-jami anu naon istilah teh nya kakubur masuk aya santet dan lain sebagainya anu kararitu baik itu secara batin atau tapi secara zahir bakal selamat dari bahaya jami-jami anu ngamusuhan ka urang baik dengan serangan yang secara kasar atau secara lembut gitu. Amalkeun eta teh di namina teh qobla fajar ya ngawas alam nasro dina rakaat kahiji ngawas alam nasro sareng al-kafirun rakaat kaduana alam tarok sareng kulhu ya kadzalika nya kitu deui karena kabuktosan sebenarnya melakukan sholat sunah qobla subuh karena kabuktosan kang kalakuan eta yang alu parantos midamel saha Rasulullah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasulullah ge dina sapalih riwayat hadis anjeunna nyontoan itu di bumina salat qobla subuh tah saatos beres qobla subuh bewe angkat ka masjid itu aya riwayat hadisna malah ayat deh hari sanesnya wa yusanu ayyufassila baina sunnatil fajri wal fardhah bil ittijah ala syikhil aiman ala syakhil aiman au al aisar wal yamin atau oge disunatkeun salah sawias anu dicontohkeun ku Rasul sunat memisahkan antara salat sunat subuh dan salat fardu subuh dipisahkan bil ittijah ku ngagoler ingda syakihil aiman diluhureun gigir anu kanan au awil aisar atanapi anu kiri wal yaminu sareng kari yang gigir kana kanan eta abdulu lahum utami jadi saatosna salat qobla subuh tanya saya mah sateuacara salat subuh urang teh ngagoler ngagene coba itu kiblat tahir iya tadi ya
cara pilih paling utama teh dia. Nah, ieu pandangan ka dia. Tah eta disunahkeun ketika urang ba'da salat sunat subuh sateuacan fardu. Tapi cara tidur saperti dia teh sanes sekedar ketika urang ba'da sunat subuh sateuacan fardu subuh. Kulam biasa aja seperti itu saya. Ya tapi menurut kesehatan oke, diteliti ku para ilmuwan kedokteran, tidur seperti itu deh sangat baik untuk jantung, hati. Benten sarang kami tidur kurang terlentang, komodit terkurang. Nah tapi sangat awal kalau proses metabolisme di dalam tubuh kurang, sehingga cara tidur Rasul itu. Anu seperti itu 14 abad yang lalu diteliti ku para ilmuwan abad ke-20 ternyata sesuai bisa dengan kesehatan. Tah dina palihan ngagoler seperti itu eta teh aya hikmahnya. Aya hikmah dina hadis. Kama qala Al-Wana'i seperti anu diriwayatkeun ku Imam Al-Wana'i wa hikmatu dzalika tadakkuru doja'atil qabri. Hikmah urang saatosna salat qobla subuh sateuacan salat pardu subuh ngagoler kitu teh eta teh untuk mengingatkan ketika urang ngagoler di lebet kuburan awalana hari di awal dinten jatuh memulai kehidupan urang teh dengan dikrul maut gitu emut kana maut soalna naon upami urang aktivitas urang diawali dengan mengingat kematian. Tete-tete kehidupan urang di hari tersebut akan terkendali. Sehingga anjeunna insyaallah mun teh mah anjeunna ngantor, ngantorna bakal jujur. Anjeunna usaha icalan, icalana bakal jujur. Naon soalna di awal-awal harina diawali dengan mengingat kematian. Soalna kan eta kan memotivasi untuk amal soleh dina polihan mengingat mati. Wal yakuna ba'isan lahu ala amalil akhirah. Oke. Hikmah urang ngagoler heula sateuacan salat fardu subuh sabada qobla subuh teh supados membangkitkan semangat kanggo melakukan amal-amal akhirat. Nu dimaksud amal akhirat di dieu mah gitu. Ulah lepat tangkapnya rasa lepat tangkapnya kan jalannya teh beranggapan bahwa amal akhirat teh dikir sholat ya, ngawas Quran gitu. Eta gitu. Padahal nu dimaksud amal akhirat teh langkung luas urang angkat kepada melan baik itu ka kebon ka sawah ka pasar di jalan tapi ka kantor eta teh nilai-nilai ibadah gitu. Sanes hanya sekedar wiridan unggul itu malah tahun namina teh kanggo pamegat kan tolabul halal paribatun bada paribatin ya alkama kalau salah sapa sanu dina riwayat hadis kanjeng Nabi bahwa mencari hal yang halal eta teh wajib setelah kewajiban anu sanes tah kumargi di awal nang urang mengingat kematian tah insyaallah gitu. Dina palihan kerjana di niatan ibadahnya jantan amal akhirat walikin haril ajji oke okay, hikmah berikutnya kita disunahkan dicontoh Rasulnya ngagoler heula sakedap ya eta teh untuk memperlihatkan kelemahan diri urang pi awalina hari di permulaan hari urang teh kedah ngarumaoskeun yeun urang teh jalmiana anu lemah makhluk nu lemah lamun teu ditulungan ku Allah mah moal tiasa nanaon ya. Urang tiasa salat digerakkeun manah urang sareng tubuh urang ku Allah ya. Untuk melaksanakan salat urang tiasa talabul ilmi ulah ngarawas menang urang urang tiasa angkat ka ieu tempat teh tapi hakikat mah ku Allah digampilkeun lengkah urang menuju karena tempat-tempat anu di riluan ku Allah. Oke. Wa yaqulu fi halil tijai ngaos aya aosanana ketika urang
nah berbaring ya awasana teh Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Ijrail wa robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Di awasana teh sarasan tilu kali kayak salah literatnya dan tapi dak ponohnya kurang wihan tilu kali. Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Ijrail wa robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Ijrail wa robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Ijrail wa robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajirni minan nar. Tiga kali sambil kieu teh nya kapali kiblat eta maksudna summa tawajjah ila masjid wallahu a'lam. Sakit tegar mah eta nu tiasa didugikeun ka bujang lebet waktos ieu teh da seger nya wiridan awasan-awasan nu dicontohkeun ku Kanjeng Rasul ba'da sholat sunah subuh dugikeun ka ngalaksanakeun subuh ka insyaallah pangitan malam salah sapayun diteraskeun wiridan-wiridan nu sanesna awasan-awasan nu sanesna oke padilah-padilahna sakitu nu tiasa didugikeun hapunten dina sagala kakirangan mudah-mudahan aya manfaat kanggo urang sadayana sabab biasa urang tutup doa mudah-mudahan segala rupi pamaksadat cita-cita harapan sareng doa-doa urang nusaha ka Allah anu tiasa nujal kabantos ngajurung kana kabagjaan kasalametan dunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu gaduh kabingung kasesah kana rapat mudah-mudahan sing digentosan kabingungan anu katerbukaan anu nuju teu damang lahir dan batinna mudah-mudahan sing aya di dalam keudeui anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang bagi-bagi urang guru-guru urang ikhwanin alladzina sabaquna fil iman mudah-mudahan aranjeunna di alam kubur nasi kita bintami rahmat mampir Allah subhanahu wa ta'ala oge teu hilang ka doa kang putra putra turunan urang mudah-mudahan dijanjeunkeun jalmi-jalmi anu saleh-saleh ahli ilmu ahli amal ahli kaikhlasan ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabiy mustofa sallallahu alaihi wasallam ya ribatan lil khairat wa dafi'atan lis sayyi'at. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta